Barudak ning keur marayang bal. Belak kebak. Tanding samperan barudak uing. Yoi, yoi. Syuting kawani. Ayo, urang main bal jeung barudak heuh, polontong tuh. Ngadagoan heula si Ubed lah di dieu. Di dieu. Dagoan lah di dieu. Sugan panggih atuh. Awas nu galakna teh aing. Nah, kumaha euy? Nah, aja kudu galak main bal mah main bal. Malah Mangga. Geus kudu main bal atuh. Mana ngopi wae. Teuing sasoranganan mah. Bung. Kitu. Meuli bah. Naon eta? Ieu mah paling Naon dahar eta? Lila ah. Ka mana ya jelema teh? Lah. Wah. Kamarana maneh? Eta ning jelema teh. Kurang di dagoan atuh. Boro orang main bal. Naon main bal di mana? Di lapangan atuh. Teh. Berak buru pala lontong. Saha? Pala lontong urang. Heeh, buru. Isuk urang di itu di mana? Kurang arahan ayo. Buru turun atuh. Bantuan heula turun. Ah, iya kana ieu ieu. Bantuan atuh sieun teh tadi ge. Karunya ret. Bunga buruan. Bantuan. Ah, bahaya punya naik bisa turun. Turun lah. Bantuan aku bisa naik bisa turun mana mah. Sok sok lah. Eh tadi naik kumaha? Aduh. Sok sok buru. Sok. Mana burak mah mana naon meureun? Datang handap lain ka luhur. Kapan euy? Nah, deui. Kumaha ieu? Sok, mah bisa tah. Nah, eta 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 kadet. Tah tah kadinya tah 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 tah. Awas potong. Hop. Tempanan atuh. Heeh, emang. Sok. Sok. Laun. Kumaha sih eta mah Tah, bocan. Sieun euy. Bae sok. Moal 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 sok. Jelang ah. Kade paku tah. Bantu. Eta eta saya Tuh, lila tuh ah orang tangga. Ah, eta. Udah hujan. Eta bisa. Ayo. Yuk ah. Go. Mana borak mana? Oh, di lapangan. Tadi itu ditungguan orang euy. Tadi di teteangan. Jadi we mau ke alpukat. Teu saha ieu alpukat? Ayo urang itu. Saha? Barudak lebaknya. Main bal euy. Oi. Oi, main bal euy. Oi, oi. Oi, kawani main bal. Mun eueuh kawani mah berarti eueuh. Sok hayu. Kawanan. Alah lontong kitu budak teh. Kitu. Budak saha maneh euy? Balik. Ayo ale aduh. Sok euy. Ayo lah. Ayo. Sok. Sok. Maneh tong di ojo sok. Tong bece. Urang kiper euy. Urang kiper euy. Ah, kitu kitu. Geus tilu lengkah euy. Tuh geus tah tilu lengkah aing mah sok. Sok bobot teh kawani. Ah, eta euy, euy. Wah, eta euy. Eta euy, euy. Ieu, iya menang menang. Ah, ieu, we eh. ngalicik ah, ayo ah. Ayo, ayo. Nginjem atuh balna euy, nginjem balna. Lah bal bitu. Ah, buru. Ah, ayo ah. Ayo ah, balik ah. Naon tah rame euy. Beras kitu mah anjing baru. Ah, terus baru tuh nih. Kawan balik lah. Mana ayeuna euy atuh? Kawan euy. Kawan euy. Tong main balik ka dieu. Balik ah. Nah, ini ngalicik, obong budak gede di Arojo. Oh, warna jalebrang. Aing kuat kana lawanan deui. Nah, di kawaran. Licik ngomong balon bang. Main bal. Aing capek aing main bal. Son, son, bawa tahareun. Bawa tahareun. Yuk ya. Ini capek. Ya seru atuh. Seneng ya. Mau kanggo jika imah ini. Tahareun naon? Cicing aing. Berani amuk. Bau ibu. Lamun teu mawa anjing masuk ka meuli musuhan mah kumaha. Anjing geus amuk atuh euy. Moal. Mun diamuk bae tanggung jawab. Muat aing turun ka mana nya? Oh, cik buru. Kapiring heuh. Oh, muat. Dapat dia. Kapiring son. Oh, dan bepuk euy. Sia hitut be goblok. Hitut. Mana mana Urang di ieu. Ah, anjing iya tuh ngakubrak. Di taheula meuli minyak tanah urang tadi mengbal urang mah. Wah, tadi mengbal diadu teh jeung budak lebak, jeung budak banyaran. Pala lontong, Bang. Pala lontong kumaha kieu? Ya, gedut. Iya, gedut. Iya. Anjing goblok. Mak, mak, mak. Mak. Mak, anjing mah. Jeung daging anjing. Sugan teh jeung ulu kutek. Heuh teh mah kena erat nih liweuh. Udah nyatu-nyatu wae liweuh sia mah teu cara aing mah neanganana lieur. Sia mah tinggal nyatu pira ge. Liweuh teh. Riweuh atuh cita ku barudak atuh. Cita ku saha? Si Ubed teh mau pieu. Nanaonan eta kitu teh? Anu teu mawa cenah moal bawa ulin. Tong ka mere batur pan aing ge butuh. Warung tiiseun, nu ngabiaya eueuh, pan aing teh raranaan. Jangan. Ah, tuh urang mah mau dibawa ulin mah. Paduli teuing. Paduli. Mantap atuh teman-teman lah jangan jangan mantap mantap. Mantap mantap. Ulin deui urang. Paduli jor. Bahayanya. Aing eta meng balna kumaha kitu? Kumaha kitu? Licik geura euy anjing. Oh, geura euy. Aing hanas eta goblok. Eta kitu. Ayo. Sia di beja-beja era aing lah meng bal. Heeh. Ayo anjing hujan ah. Ka mana? Di ditu ah, di nu ieu. Alah heueuh sia. Boa-boa. Si Tison teh heueuh meureun dititah ku baturanana. Saha ku aing nu daek majegan anak aing nya. Deukeun sia. Si ibu, si Ubed, si Ubed. Saha si Ubed budak biwati kitu ku aing tingalikeun si Ubed. Cina. Si anjing itu. Ih, anjir. Aing kan bau anjir mas datang teh. Bauna aneh banget sih ngadahan mabok karis euy. Eta ku kadengena jepret. Iris euy hujan teh. Ya naik kos nu tarah karet ah. Eh tadi meng bal teh kumaha? Meng bal? Heeh. Meng bal jeung barudak banyaran. Heeh. Wah lolontong maena. Wah, kan letihang pajarkeun asup. Udah tuh, budak lebak, budak banyaran, budak lebak teh. Gawangna leutik tuh urang poe licikan. Heeh. Iya, si eta pemain saha teh Persikab teh. Heeh. Bawaan anjing coba tuh lu. Nih, ini itu kurangan sublian. Aya meureun genep hiji tah. Urang mah langsung we geura euy ngeusan. Nu bendera ge saberi. Lontong jangkung tah. Lamun aya urang mah nya euy. Ah, mana sama teh tuh? Anjing. Diamukan aingna. Nah, diamukan. Oh, atuh aing ulah mawa sangu sapiring. Kenaon cenah meureun lagi. Dahar. Ai sangu keur naon sih eta kos nu Urang bawa we jeung magicomna. Sieun jeung saengna bawa. Segede kitu sieun keneh maneh. Bebeja sih ka indung maneh aing kitu. Geus tadi. Mana indung maneh? Tara boga naon maneh mah euy. Dedek cenah teh. Tara boga naon maneh nya. Balik teh. Iya. Maneh sieun. Sieun kumaha? Mana anjing dagoan. Masuk galak mana dagoan Sok kemos anjing. Anjing dagoan anjing. Nah maneh mah ieu ulin teh osok main aduan wae. Bawa sangu maneh mah bawa tara boga naon euy. Aya, deungeun mah maneh. Jeung naon? Jeung ulu kutek. Ah, ulu kutek teh naon wae? Tempe, naon deui? Naon? Terus teh nu hideung teh lenca. Wah, indung maneh mah teu gerul masak. Nya teh nya galak. Goreng patut. Si goreng adat. Si tara gablek buit. Coba gede. Warung ge teu payu. Teu tara di ladangan atuh sieun mah malah dicarekan geuning. Sanu meuli heeh. Terus jeung bau awak. Salaman. Apan karekna opat emang. Karunya. Wah! Maneh. Ah, mah nyeleh urang teh mah. Naon teh ngomong naon? Goreng patut cenah mama. Wah, ngomong naon deui teh? Teu boga duit cenah. Sieun ini teh. Si Jason mau sangu. Fokus ya. Bakasnya mau beli sangu teh. Bisaan masak cenah. Oh, ngomong naon deui sia? Ngomong naon deui sia? Ampun mah. Saha deui baru tadi lobaan tadi teh? Oh, mana? Ulah atuh atuh mah lain urang. Ah, si aing nyaho aing teh. Atuh mah nyeri ulah. Baru teh tadi teh. Sok siap bijil siap bijil siap bijil bijil. Geus geus Ah, heuh atuh mah teu da udah. Aneh tadi ka dewek. Heuh tuh baru udah kabur atuh. Jangan deui baru sia ka aing tuh ka ditu gubuk ka dieu. Maneh deui uling jeung nu ka ditu wae. Balik. Balik. Ah, oh mah atuh ah aing balik ah. Dia oloan wae. Tempo euy. Khawatir anjing tuh teh. Ah, ceurik. Was. Urang kabur tak lepas. Nah, maneh mah ceurik epesan. Bawa ulin deui. Nah, itu dibawa. Galak. Galak. Heuh cek urang karunya. Paralon salento. Patahan ku maneh kita mah dahar. Bae bae karunya. Kalau aja oke. Ayo ah tereng aja. Ah, anjing urang. Ulang ayo lah. Iya euy. Aing tereng ngaji. Heeh. Ulin wae atuh geus beurang teh. Lain geus magrib kieu teh geura mandi, pan nyaho rek ngaji. Ulin teh jeung si Arif motong jeung nu karitu kabawakeun teu eucreug. Jeung si Arif mah bisa-bisa ngaji maneh teh atuh. Tingali si Arif mah bager udah ku RW mah. Kadon jedog atuh, mantau keur itu lain geura mandi. Aing dihakan. Jeung ieu maneh mah da bongana tadi teh ngaji urang atuh mental tingali. Ah, heuh. Tuh tiga situ ah jelengan plong sok. Tuh ngejeleng. Tuh. Manehan, manehan, manehan sok kuruk, kuruk. Manehan, manehan. Cicing, cicing, cicing sok. Tungkul kieu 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 tah. Kieu kieu tah. Oh, atuh. Ulin teh ulah nikah malinaan panyaho waktu kieu teh waktu ngaji. Sok eta teh baong pisan. Teu mikir. Isuk mah ulah nepi ka peuting kieu heuh. Moal mak. Ngawarah maneh. Dek jadi naon maneh teh gedena. Aing teh ngarepkeun teh jadi anak teh hayang boga anak teh nu geus gede teh jadi jelema. Ai sia gawena ulin wae dek jadi naon ka hareupna atuh. Jik, inek ngaji. Sok. Assalamualaikum, Mak. Kantongna kade poho. Oh.